Aduh, bingung. Hayam tengan baregang wae nyari let. Aduh, mararuyung deku naonnya. Aya naon, Kang? Ngan marurung wae? Iya, hayam mararuyung kieu jeung baregang wae padahal di parab. Ah, salah parab na beureun. Di parab naon eta, Kang? Ah, biasa wae dibere huut jeung sangu sesa. Paingan. Ye, ayeuna mah aya pakan alus nyaeta pakan Aurora ti Caran Pokpan. Ieu pakan alus nutrisina keur hayam. Komo hayam tangkas, hayam miasi ge bisa. Aduh, nya di mana meulina? Geus aya ayeuna mah. Bisi domisili di Bandung datang wae ka Batunggal ka Waas. Aya di dinya, di Kang Andri, tah di dinya loba. Cok, geura meuli ka ditu. Atuh. Urang meuli ka Waas coba naon ngaranna? Makan Aurora. Makan Aurora. Ya, benar. Pakan Aurora kini hadir di Kota Bandung. Jika Anda membutuhkan, datang saja ke Jalan Waas Batu Nunggal. Kontak Kang Andri Yudhistira atau Duren Sugandru. Di sana banyak. Banyak. Masih banyak lagi. Ya, datang saja ke rumahnya ya. Ada banyak pakan Aurora. Terima kasih.